Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi urang ieu perminggu-perminggu-perminggu-perminggu-na urang ngaji teh hayang wauh jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bentukna engke mun geus wauh ka Allah moal hayang ngeridit. Eta geus wauh ta ka Allah teh. Lamun nu ngeridit can wauh ta ka Allah teh. Masih kana jauh jeung Gusti Allah. Jauh, tercena pungku kiai, kiai naga imam jauh, sama kajian buku. Mun ngeridit kene can wauh ka Allah. Lamun masih kene beki nonton TV, eta ge can wauh ka Gusti Allah. Mangga nindi imah TV ambalayah. Ta eta can wauh ka Allah, mun geus wauh ka Allah mah teu hayangeun. Teu hayangeun nonton TV teh kecuali nu mangfaat-mangfaatna, berita-berita, informasi-informasi anu memang kitu penting, baik politik maupun ekonomi. Nah eta tehna. Lamun jelema keur di kantor, jelema keur di ladang, jelema keur di toko, di pasar, ngadenge suara azan nyana hare-hare bae can wauh tajeng Allah tajelema. Barang ditempo teh ku urang di Cikupa loba anu teu wauh. Di Cikupa mah loba anu teu wauh. Wayah asar ka Citra. Wayah magrib di jalan kene. Datang ka imah para ruyeng. Isa jupa ke dongton TV. Eta di Cikupa teh karitu. Ambalayah ka unggal kecamatan, kasepatan. Mau nuntut ya pasar kemis doang. Tekaliwat. Ya Allah, ya Rabbi, tetewarau. Jadi nempo akhlak manusia, jeng nempo jelema wauh jeng tena ka Gusti Allah, dideuleu afalna, dideuleu pagaweana. Tuh numantak geh, urang ieu ngaji hayang wauh ka Gusti Allah Subhanahu. Nu mantak hayang wauh lantaran nu boga neraka jeung nu boga surga Allah. Mun geus wauh ka Allah mah begitu urang deuk di neraka keun atuh bebeja bae Gusti panabdi geus wauh ka Gusti keur di dunya. Nonton TV tilok sekali-kali doang jabar sama Gusti paling ge abdi mah malam Minggu bae panggih-panggih malam Senin bae panggih-panggih malam Salasa malam Rabu. Terus-terusan. Bebe jaga Gusti Allah Gusti manyabdi kudu dikanaragakeun panabdi teh wauh ka Gusti ciri wauhna panabdi teh embung ridit embung mabok embung zina eta teh abdi nu mantak embung wauh ka Gusti cak Gusti ulah abdi panteu pancak Gusti salat abdi salat pancak Gusti puasa abdi puasa berarti abdi wauh ka Gusti adapun soal kurang khusyuk na mah tu hampur bae Gusti. Oh teu kitu tah. Oh, cek ku si jalan. Coba. Adalah banget sih. Adalah barang di dalam teh. Oh, bener. Ada herang saya tiga banget. Malaikat aman gendama wauh ke aing. Wauh emang cek malaikat. Ya, setengah wauh lah. Tuh, setengah wauh saya salah amat. Komo nu wauh jasam. Masya Allah. Nu mantak libetkan diri urang. Wauhkan diri urang. Angsongkan diri urang ke pengajian. Wangsongkeun diri urang ka jelema-jelema nu wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti pasti diajak ka Gusti. Lamun urang wauhna ka jelema nu paham ekonomi diajak berekonomi. Urang wauhna jeung jelema nu paham politik diajak berpolitik. Urang wauhna jeung jelema jeung tukang ngabohong pasti urang milu bae tah ngabohong. Geus mun wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti Allah
nu paham ka Gusti Allah pasti diajak nek ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wauhkeun diri urang ka Allah. Babari wauh ka Allah. Jece Kanjeng Nabi ti Gusti keneh man arafa nafsah arafa robbah. Sajelema anu nyaho ka dirina bakal nyaho ka pangeran. Nyaho ka diri urang, urang nyaho ka pangeran. Saha diri urang teh makhluk, berarti nyaho pangeran teh kholik. Saha diri urang mah butuh dahar, berarti kholik mah teu butuh dahar. Sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis, nyaho ka diri urang bakal nyaho ka Gusti Allah. Carana bertauhid coba gerak. Tibimiti wujud kidam bako mukhalafatus kablah ditukna terus urang bersyariat bertauhid berangkat tibimiti akwal datang ke ahwal urang engke wauh jeung Gusti Allah moal bisa lamun eueuh nuduh-nuduh geus kudu dituduh-tuduh nah yeulah urang ngaji per minggu ieu teh ya, dituduhkeun supaya wawuh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala.